La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Urang di jero kubur teh bakal dihudangkeun. Pasang tataban. Beungeut urangna heula dibuka, pocongna dibuka. Beungeutna dibuka tah tempelkeun cenah kulitna. Duku ari jadi kebanggaan. Maka odakna di LDL. Duku ari jadi kebanggaan teh. Tempelkeun kana tangan minha khalaqnakum kitana wa fiha nukhrijukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra na'idukum fiha na'idukum katana dibalikeun wa minha nukhrijukum taratan ukhra itu bakal dibalikeun jadi udangkeun urang tah nah geus dibuka pasang tataban belum pasang tataban krok taneuh beres talqin tak keur talqin cek Imam Subki la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyitu wa yumiitu la yamutu bi yadihi khairuhu wa ala kulli syai'in qadir kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Nu talqin datang tadinya urang robah. Oh, aing is dead ye. Kapa. Aduh, hai. Ada geus wae. Padahal di jero kubur ditilihan ku taneuh tapi kadang suarana di luhur talqin nu leumpang Kanjeng Nabi nyaritakeun leumpangna jelema bakiatna kadenge urang di jero kubur mun teu percaya pae ge dia ya Allah ya kadenge talqinna ngadengkeun ya fulan bin fulan uzkuril ahda alladzi kharaja alaihi min dari dunya ila daril akhirah wa hiya syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah udang kieu kadege ya Allah ya urang bakal pasti sampai selesai si bakal urang terus kapanggih jeung amal urang lamun bagus amal urang kasih senyum ya ka urang udang iku saya sah temanmu iraha ini di Budi Asma teu boleh Budi mulia mah ini teu boga kaul nu kieu jadi urang teu gaser. Sah polisi teu lain. Polisi mau gaser. Tah TNI komo TNI mah tukang perang. Sah kieu calok. Calok mah geuneuh kabeh. Kasep kisahin kasep sholat, puasa, zakat, haji, jariah, amal-amal, nurungan, fakir miskin, yatim piatu jeung sajabana ieu kula dihijikeun tahajud, duha, ngaji. Oh amal. Masyaallah kasep amat ieu. Aya kula amal tenang sakedeung deui bakal aya malaikat munkar nakir nanya. Tenang, geus PHS kula nu ngajawab. Masya Allah nikmatna luar biasa tapi lamun amal urang gorengnya hideung nya gorengnya bau nya urang poek di jero jol teh jero mah bau udangkeun rah udang ayo sasaha oke saha batur maneh batur di mana aja ibu teu boga batur jorekos kieu eta nyedakeun simba di pos kamling apaan aju eta kredit eta bunga bank ayo sia ayo ah sia kayu PPT itu beres
Hiji ke sholat teh, ke puasa, ke zakat, tadi hiji ke gitu amal maneh. Sakitu bisa bakal malaikat munkar nakir nanya, tanggung jawab aja. Pasti sih bodang. Ndeu kumaha coba lamun nasib urang koskeun naudzubillah. Nah, renung ke sing hadir masya Allah.